Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu di mana bae ayana. Patepang dangu deui sareng sim kuring manganggang nu sajamang dongengkeun dongeng lanjutan tinu episode anu kamari nya mitra. Mangga mitra satea acan medar dongengna di subscribe heula nya mitra supados kabewara padaran dongeng anu kapayun di nyalakeun oge loncengna kitu nya mitranya. Mangga mitra upami telepat mah episode anu kamari teh dugi ka dieu ya mitra urang darangukeun rasa kedap buntut caritana supados nyambung utamana keur konstruksi awal atuh pan manehna mah akurat atuh dina hitung-hitungan ilmu gayana atuh. Terus kumaha bisa teu mun di pigawean sorangan potong ajum? Kudu bisa atuh Kang, kapaksa atuh ngan mudah-mudahan kohartana naon atuh moali lagi datang jeung bisa ngariung deui jeung urang atuh, jawab Amir masih neundeun harepan jiga Yanto. Tah dugi kadinya nya palawargi kaum dangu buntut dongeng carita dina episode anu kamari. Kumaha salajengna mitra? Mangga atuh. Meh teh nyangkolong teh ing kana waktos, urang lanjutkeun we nya mitra nya. Sambungan dongeng Sunda Timanganggang anu salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Harita di luar masih kadenya sora jangkrik jeung cari cangkas pating tembalan jeung balabaturna minum aturan kayaan beting harita anu geus rek hampir kanu jam 11 beting. Batanku capek geus leumpangan jauh kabeh sare ngarariung di ruang tengah ka Supreni kajin rada panggang terlihat harita mah teu kadenya sora nanaon deui ngan hawar-hawar kadenge sora tokek di luhur sisiku imah dituturkeun ku hawatis nu nyurusup kana celah-celah bilik kayaan samodel kitu milu mepende kabehan nu geus talibra sare. Kocapkeun isukna wanci haneut moyan panon poe moncerang ti tebeh wetan cahayana sumebar nyahangan buana panca tengah dibagiakeun kongkorongok hayam jalu nu patembalan jeung baturna cai ibun masih ngagerendang rina tungtung daun pating sarelak katojok panon poe harita harepan Yanto jeung Amir harepan anu temedal sanggeus maranehanana dibantuan sababaraha jelema urang lembur neangan kohar tibada subuh ngararatan deui nepi ka pangkalan ojeg tapi anger kohar teu kapanggih kohar nu nasibna jeung Rita katut yoga teu puguh di mana ayana cenah mun aya nu ngarogahala ku jelema atawa ku sato kudu aya tapak jeung layona tapi ieu mah da eueuh ngaleungit ilang tanpa karana.
Harita teh pas geus rek nepi deui ka lembur, celengkeung salah saurang warga ngomong, "Moal salah ku Nini atawa ku Aki ieu mah." Ujug-ujug, lalaki urang lembur nu dibuligir nyeletuk ngomong kitu. "Eh, saha Nini jeung Aki teh mang?" Ajum nyamber nanya ka manehna nu ngaleos leumpang maju ngulon teu nembalan. Iqbal ngahuit bari napelkeun curuk kana biwirna hareupeun Ajum. Ajum ngareret sembuh bingung. "Ke diceritakeun di imah, Kang?" Ceuk Iqbal deui. Manehna inget omongan Ki Jamhuri. Urang dieu mah cenah mun nyebut dedemi teh biasana Nini jeung Aki. Jiga nyebut maung ku basa inyik atawa emak. Selain inget kana bebasan Nini jeung Aki, terus Iqbal nanya ka diri sorangan. "Ari Rita jeung Yoga Indi ti imah poe naonnya?" Sabtu pan sarua jeung waktu aing balik ti Bandung nya Sabtu mah." Bari rada ngagerendeng laun kitu na teh, nu terus dijawab ku diri soranganna deui. Sabtu astagfirullahaladzim." Teu sadar Yoga istighfar rada tarik. "Eh, kenaon atuh bal? Aya bongbolongan atawa kumaha bal?" Ajum ngadenge Iqbal ngucapkeun istighfar tarik sahari tananya. "Si Rita jeung Yoga inditna Sabtu len?" "Enya atuh bal. Nah kunaon atuh?" Amir heran. "Bener boa. Bener. "Eh, bener naon? Nu jelas ari ngomong teh." Harita Ajum nu nanya rada nyentak. "Kamari Salasa pan?" "Terus kumaha?" "Si Rita jeung si Yoga leungit Sabtu pan." Cek Iqbal deui. "Hari maneh Iqbal? Rek ngalilieur aing jeung Amir maneh." Ajum nyengor, keuheul da teu ngarti naon maksud Iqbal ngomong kitu. "Ki Jamhuri geus ngomong ka urang Kang, mun teu kapaksa-paksa teuing mah cenah ulah indit-inditan poe Salasa jeung poe Sabtu tah. Larangan urang dieu, Kang." Tembal Iqbal Daria ngajawab. "Halah, geus teh hayul deui wae Kang Iqbal mah." Reni ayeuna nu miheulaan mairan. "Tong ageung-ageung keun nu kareritu lah. Tos sanes jamana. Dinten mah sadayana oge sami." Terus neruskeun deui omonganana bari jiga rek ngejat ti dinya. Ren, cicing heula, rek ka mana?" Mun maneh teu sapamikiran jeung batur ulah indit bari emosi. "Eueuh mangpaatna, Ren. Jaba urang kabehan keur ka musibahan teh. Ari poe Jumaah kunaon ku Nabi make disebut panghuluna poe, ha? Tong panatik teuing gareja jadi jelema mah, Ren." "Mun percaya pake, mun teu percaya piceun. Tapi ulah bari nyinggung perasaan batur." Ajum mepes keuyang, sanggeus biasa kedengkeul ka Iqbal. Atuh dikitukeun mah Reni teh teu tulus nyengkatna, terus merong ka anak hayam nu keur ciciakan neangan indungna. Teu kahaja dituturkeun ku kabehan merelong ka anak hayam nu keur ciciakan neangan indungna nu keur ditumpakan ku hayam jalu na handap tangkal jambu. "Mun indit-inditan poe Sabtu memang nama tak naon cenah?" Cek Ajum deui ka Iqbal sanggeus nempo Reni teu jadi ngejatna. "Sok linglung teu nyaho balik cenah Kang?" Jep tidinya mah eueuh nu tatanya deui opatan ting haruleng. Gancangna carita wanci ngagayuh ka peuting nakeun sora jangkrik bisa rada dipapayas ku sora sasatoan nu biasa liar dina wanci peuting. Harita di imah singgah kabehan keur ngarariung. "Kang, kumaha mun urang ayeuna rek ka imah Ki Jamhuri nya? Sugan we meunang bongbolongan. Minimal nyaho ralatanana si Rita jeung si Kohar oge si Yoga, Kang." Iqbal ngabuyarkeun lamunan nu araya di dinya bari jung nangtung ngan pas rek ngalengkah kaburu dicekelan tungtung bajuna ku Ajum.
Aduh bal, bal, entong bal, gas beting bal. Tong nyar-nyar percelakaan, aduh. Anggur mending istirahat kena tanaga jeng pikiran. Gas orang sarara wehe ayo nama sarare lah. Ajum nyaram. Nya, abdi ge tos tunduh Kang Ajum. Reni ge kitu deui, nembalan bari teu leleda manehna cengkat rek ampar-ampar samak. Geus beres karek ngagelehe dina kasur busa nu dihalangan samping kebat. Teu wani di jero kamar ayeuna mah sarena teh, tapi rada misah di tempat lalaki sarare ngajejer jiga kere nu keur dipoe. Di langit talaunan bulan katutup ku mega nu kandel. Reup-reup cahayana jadi pareum kahalangan ku mega nu ngayang. Guluduk hawar-hawar kadenge ngamimitian nurunkeun gerimis leutik dina wanci janari leutik. Barasat-barasat cahaya kilat babarasatan, jeleger-jeleger sorang ngaguruh ti luhur, tungtung nama sada guluduk bebeledagan awor jeung sorang angin anu ngaguruh. Paralak-paralak hujan turun masihan suhunan, saina murag kana taneuh nyiptakeun cileungcang anu ngeyembang di pakarangan. Kayaan samodel kitu, milu mepende nuker talibra sare. Peuting harita Reni sare bari mawa kakeuheul hate, keuheul ka Iqbal nepi ka ngimpina. Dina impian teh malikeun carita yen nu leungit teh nu teu panggih-panggih lain Yoga jeung Kohar tapi Rita jeung Iqbal. Nu keur dirina mah Iqbal tepengkuh kana agamana, sedang Rita teu leuwih ti awewe centil cunihin jeung eueuh tanggung jawabna kana pagawean kitu. Gebeg, Reni ngagebeg, basa lilir tina impianana. Tidinya mah manehna teu sare deui, tapi guling gasahan. Pikiran kumalayang ka mamana-mana. Pikiran kumalayang ka mana mendi, mikiran asa ka peupeuh jeung dikoroyok. Ceuk pikirna, akidahna kana Quran jeung sunah asa dipaksa kudu goyah ku akidah jelema munafik jiga Iqbal. Ongkoh Ajum, nu dianggap pangkolotna, kuduna leuwih bijaksana, teu kudu poporongos jiga tadi. Reni teu inget jam sabaraha harita teh bisa sare deui. Nu keur basa ngimpi kahudangkeun teh pedah ngadengi aya sora nu leumpang dina palupuh. Barang direret ku manehna si goreng Iqbal. Geus kitu mah Reni pepeureuman kotok deui bari ngabalieur. Tapi basa manehna nonggongan bari sare, ayeuna mah bet teu kadenge deui sora lengkah Iqbal teuing ka mana. Mitra kaum dangu. Dasanya na mitra Iqbal mah can sare. Tapi manehna lalaunan leumpang muru kana kaca jandela. Iqbal nu sarua guligahna ngan lain mikiran Reni nu tadi katempo ku juru panona. Reni teh ngareret, Reni teh ngareret manehna jiga nu geuleuh. Tapi mikiran mun cikeneh waktu manehna kerek sareup-reupan sare, hawar-hawar kadenge dina ceulina aya sora gamelan nu ditabuh ti kajauhan. Matak manehna nguniang kudang turui lempang muru kana jandela. Rarasaan sora gamelan ieu sarua jeung nu pernah kadenge sababaraha beuting ka tukang kumanehna. Haleangna persis jiga kitu ngan pedah tatabeuhanna asa kurang ngeunaheun. Teu kadenge gung agemna sora goong ditakol. Matak manehna panasaran. Nyinglidkeun hordeng breh katingali ti kajauhan. Tempatna saeutik rada ngageser tinu katempo kamari jeung teu sabaraha caang ayeuna mah.
katempona ukur sagunduk cahaya beureum kulap kelip jika katiup angin. Rarasaan itu mah teu jauh ti curug, gerentes hatena. Red kayanto neker ngarengkol. Aya pikiran ngahudangkeun manehna. Iqbal inget mun Yanto mawa alat ukur canggih jika kamera mun ngukur jauh tinggal nangtungkeun gedena objek nu dikeker ku manehna. Ketayap-ketayap Yanto dideketan terus ngendek-ngendek awakna bari ngomong lalaunan. Tok, Yanto, hudang tok. Hei, tok, hei, Yanto. Enci kang, ono apa tok kang? Enci, ono apa? Jawab Yanto ngulisik bentak. Bangun tok, bangun tok, akang ada perlu tok, sebentar aja tok. Perlu apa tok kang? Cek Yanto bari kukuliatan terus menehna meruskan deui omongan anak bari gigisik panon. Ada apa toh kang ngahudangkeun kuring beuting-beuting kieu ieu teh? Yanto tumanya, tapi Iqbal teu ngajawab. Leungeun Yanto dituntun ku Iqbal ngadeukeutan kana jendela nitah sarua nempo kana cahaya nu cingkar lip tadi. Sebentar kang. Gih kang apa istimewanya kang bu ya ora ono naon-naon kang? Yanto nanya dateng arti naon maksudna Iqbal ni tanam pokadinya. Lihat-lihat tuh itu pohon, lihat bayangan pinus kan? Enci kang, pohon pinus yang kalau kita mau ke curug kelewatan. Enci kang, enci bu ya terus opo hubungannya dengan cahaya itu kang? Yanto can ngerti kene. Bisa kanyahuan tuh jarak ti dieu nepi ka cahaya tadi sabaraha jauhna to? Jawab Iqbal langsung kasasaran. Bisa saja to kang, asal tahu cahaya itu dari apa supaya saya tahu berapa besarnya, nanti disetel di alat ukur saya. Anggap itu obor ya to ya, diameternya paling 4 cm. Engke kang. Oke monggo, kodipit kang tungguin sakedeung. Cek Yanto bari lempang nyokot alat ukurna nu terus diutak atik sakedeung kumanehna sanggeus aya dihareupkeun kaca jendela terus ditaropongkeun kanu dituju. Kita ukur yo kang, tapi saya ndak jamin hasilnya akurat, masalahnya diameternya kan diduga-duga kang. Cek Yanto anu terus manehna ngerahkeun deui alat ukurna kana cahaya tadi. Nya tina naon minimal geus dicoba to. Enci kang. Oke kang. Cek Yanto fokus. 5,5 kilometeran kang. Pokna deui sanggeus manehna ngarasa beres ngukurna bari nunjukkeun angka digital dina alat ukurna. Oke to, sip. Sekarang ke pohon pinus itu to. Iqbal mentah sakali deui ngukur, tapi ayeuna mah karena tangkal pinus. Engke kang, engke. Anggap objek 40 cm ya kang ya. Iqbal ngaheuhkeun jeung nganhunkeun sanggeus Yanto ngukur anggeus jeung nangtukeun jarak nu dibedana ukur 2 kilo. Jarak teh tinu cahaya anu cingkerlip kana tangkal pinus deket curug panganten teh bedana ukur 2 kilo. Leuwih deket di cahaya-cahaya tadi. Boya kalau mau lebih akurat besok kalau kita kesana saya hitung koordinat curugnya kang, biar bisa ketahuan tempat cahaya itu dengan tepat lagi. Samemeh arek nuruskeun sarena, Yanto ngagerendeng deui ka Iqbal nutup obrolan nu ti tadi terus didedengekeun ku Reni nu hudang waktu Yanto leumpang ka jendela teu kahaja najong jojodog plastik deket kursi hoe nu aya di jero imah. Mangaruhan naon deui si Iqbal ka Yanto? Gerentesna samemeh meureumkeun deui panona. Tapi rada logis ukur kenaonnya, jadi penasaran. Tegung silila Reni terus buka pikiran kitu sampai meh manehna kasarean deui da inget-inget sanggeus hayam kongkorongok jeung aya cahaya ti luar nu asup kana erang-erang imah tandana geus wanci carangcang tihang. Terus nama manehna hudang rek muru kacai rek nyokot wudu pikeun ngalakukeun salat subuh. Sebel.
karak oge turun tina golodo Granny geus nyurungut kitu. Kusabab kajeung tidinya jelema nu dipicua ku manehna geus nyeulaan aya dicai. Manehna tambah kesel lantaran geus ngadua kalina kapieulaan hudang ku Iqbal. Tapi Reni teu bisa nanaon selain diuk heula nungguan Iqbal kaluar ti cai. Sanggeus Iqbal anggeus ti caina pasanggrog beungeut jeung manehna. Reni embung padu teuteup malah mun teu sieun dosa mah sanghek ngajawab ucap salamna oge ceceub teh sabenerna ceceub atuh. Iqbal sorangan sabenerna geus ngarasa mun Reni sababaraha poe ieu geus robah pisan sikepna. Tapi teu sabaraha dipikiran dan manehna keur bener-bener fokus mikiran leungit narita jeung yoga ditambah nu anyar leungitna kohar nu nepi ka ayeuna can jelas taratanana. Matak manehna niat rek terus usaha make sagala cara muka kamana jeung di mana nu leungit arayana kasup nuturkeun nalurina. Kocapkeun dina wanci isukna panon poe karak moncorong cahyana bengras pikawaseun. Langit lenglang taya aling-aling manuk recet disarada ngabagiakeun sang surya nu karek medar. Dina kaayaan kitu urang lembur jeung urang lembur geus arindit ka tempat gawena aya nu ka sawah ka kebon jeung sajabana. Harita isuk keneh Iqbal geus ngajak Yanto indit ti imah nu terus lempang ke arah Curug Panganten. Harita teka catur di jalana. Tangkal pinus nu diukur ku alat canggihna keur beuting geus kalewatan. Tinggal 2 kiloan jarakna nepi ka tempat nu pas jeung hitungan ukuran Yanto tadi beuting. Henteu aya nanaon, Kang? Ceuk saya mah mun cahaya aya di dieu moal katempo mun urang nempona di imah. Tatangkalan saki rapetna. Lagian lo buat tetangkalan merambat gelap, Kang. Yanto langsung ngomong gitu senepina kana jarak ukur tina alatna. Iqbal tengah jawab manehna kalah kalempang deui ke arah curug. Kira-kira 50 meteran balik deui bari ngalieukan kawetan. Ngan waktu manehna malikeun awakna rek balik deui kareret aya bayangan nu ngolebat lumpat kawetan persisna samemeh nangtungna Yanto. Panasaran satengah lumpat yo Iqbal ngadatangan tempat lebah jalma luncat tadi. Ei, mau kemana, Kang? Ada apa toh, Kang? Cek Yanto kaget nanya gitu waktu Iqbal ngaliwatan manehna hampir nabrak. Ikutin saya toh, cepet toh, jawab Iqbal tengah liuk terus eureun nempoan ke arah wetan. Ada apa toh, Kang? Beritahu dong, tanya Yanto nu terus langsung nuturkeun. Saya sepertinya lihat orang lari ke arah sana toh, jawab Iqbal bari jejengkean nempokkeun ka wetan. Ah, patamorgana mungkin. Boya mungkin akang terlalu kecapean dan terlalu fokus berimajinasi. Hohoho, cek Yanto deui bari nyerengeh. Mungkin iya, mungkin juga tidak toh, jawab Iqbal. Panona ayeuna ulak ilik kahandap telila manehna jongkok nunjukkeun jukut riut nu dauna ngariut jeung jukut domdoman nu rarempag jika urut katincak. Gimana dengan yang ini toh? Lo, geningan kawas aya tapak urut jelema lempang toh, Kang, cek Yanto bari milu jongkok terus merong kana jujukutan anu ngariut tapak katincak ku suku jelema. Iqbal jeung Yanto teu apal. Nusa benerna tisaprak manehna duaan lempang ti imah teh ti kajauhan ditutur-tuturkeun ku Reni kalayan rerencepan da bisi kanyahoan. Reni panasaran. Reni nu tadina ukur jongkok dinu poek terus ngabret lumpat ngajauhan sanggeus ngadenge Iqbal jiga rek lempang ka arah manehna bieu nyumput. Manehna karak eureun sanggeus ngarasa jauh terus nyalingkar kana tangkal mahoni anu gede bari panona teu leupas nempo ka kulon. Mastikeun Iqbal ngudag henteuna. Reni teu sadar
mundirina ayeuna geus hampir nepi ka tegalan tempat cerita ngancik di salah sahiji imah bogana Maningrum jeung Sukarsi. Cag urang tunda kaayaan Reni Harita nu keur nyumput Iqbal jeung Yanto. Ayeuna urang kocapkeun di alam anu beda. Selengseng harita irung Maningrum ngambe bau jelema nu teu jauh ti dinya. Jeung salain bauna nu beda, jelema teh bet ngerobah imahna nu biasa tariis jadi ngaheam panas jika keur si Duru hareupeun durukan nu seuneu ngentab. Saha deui wae yeuh, boa-boa maneh karesih nu ngondang jelema deui ka dieu yeuh. Maningrum gancang maido ka anakna nu katemporek ngoloyor kaluar. Nih, ngabdi mah teu hayang ngundang-ngundang jelema deui ka dieu. Sion disiksa, sion dikarangkeng ku ngemak. Jawab Sukarsi rada nyorongot dibarengan panon ngadelik berem. Saha ku emak, lain ku emak, ku mama Suhaya. Saha deui atuh ari lain maneh mah. Maningrum ngomong kitu. Ngadenge kitu Sukarsi ngarandeg malikeun awakna waktu ngadenge Maningrum masih nyalahkeun manehna. Bari pok ngomong rada tarik matana ujug-ujug beureum eceuy si Hung narang geteng kukuna ranggoas beungeut tapi kasieuneun. Eleuh waktosna saepal wargi cag urang ecageun heula dongeng dugi ka dieu nya mitra. Gesan isuk pageto urang tuluy kendei. Iraha cenah mang? Dukatah iraha nama. Doakeun we manggang supados sehatnya mitra. Jantan upami saga rupina parantos siap. Kin kumaanggang disambung deui nya mitra. Oge kanu kalomentar manganggang haturkeun nuhun. Sarang anu tok komentar oge manganggang ngaturkeun nuhun oge mitranya atos satia manco dongengna kitu mitra. Saha cenah mang nu kalomentar? Minangka apresiasi Mang Anggang kanut parantos kalomentar cobi-cobi sahanya akin ku Mang Anggang diaoskeun mitra. Tah mitra, aya Teh Yayah Ciledug Tangerang, nya Ibu Yayah Hanupis dongengna katampi pisan Mang Anggang, hawatosnya Yoga sareng Reni sumuhun. Kausap korod Teh Yayah. Aya Mamahna Andri Maulana Karawang, alhamdulillah dukar hadir manco mang nuhun. Aya Neng Alika, assalamualaikum Kang, punten telat kumargi sibuk abdina. Sumuhun teh sawios. Aya Teh Wiwin, waalaikumsalam WRWB, alhamdulillah turun Kang Anggang ulujeng wengi subang hadir nuhun Teh Wiwin. Aya Mamahna Andri Maulana Karawang kausap korod disumputkeun ku korod tahrita teh Tita sareng Yogi teh nyamang muhun disumputkeun ku korod diusap korod nya dilinglungkeun kapendak mohal tah cobi ka urang Bandungan we nya. Hatur nuhun Mamahna Andri Maulana Karawang. Aya Teh Yayah Ciledug Tangerang hanupis dongengna Mang Anggang katampi diantos pisan Mang Anggang dongengna mugi Mang Anggang sehat walafiat. Hatur nuhun Teh Yayah siap Mang Anggang dongengna hanupis saurna nuhun Teh Yayah. Aya Teh Neni Supriyani manco mang hayu ah hayu der nuhun Teh Neni. Aya Teh Yayah deui assalamualaikum Mang Anggang katampi pisan dongengna hanupis sami-sami Teh Yayah. Aya Teh Maenah, waalaikumsalam hadir manco. Oh jantan anu kausap korot teh Yoga sareng Rita kitu mang anu pis dongeng nama muhun. Muhun Teh Maenah. Teh Maenah jika na ada mungkin dongeng na sok sering keboboan we nya. Jadi kirang iya kirang no? Kirang fokus muhun atur nuhun Teh Maenah. Aya Teh Anita hadir saurna atur nuhun Teh Anita. Aya Teh Ratna Komalasari manco Mang Anggang nuhun.
Aya Kang Iqbal Ibrahim, Waalaikumsalam Karawang terus mancomang, mugia sehat sadayana, amin. Saon hatur nuhun Kang Iqbal Ibrahim. Aya Kang Edi Suryadi, Assalamualaikum Mang Anggang, wana herang Bogor manco yeuh dina dong sun horor roman anu pismang. Mangga dilajeng sumuhun sami-sami Kang Edi Suryadi ti wana herang. Aya teh maena, alhamdulillah manco teras mang. Mohon hatur nuhun teh maena. Aya Kang Afan Apandi, hadir manco deui mang bari ngopdud, hatur nuhun mugi urang sadayana aya dina kawilujengan nyakseni. Saon hatur nuhun Kang Apan Afandi. Aya Teh Rina Astrapul Nur Islaminajur wilujeng wengi mitra dongeng sadayana kumaha daramang oman hadir anu pismang dongengna. Sami-sami Teh Rina Astrapul Nur Islaminajur anu parantos manco. Aya Pusparima Karawang, alhamdulillah alhamdulillah dukar hadir deui mang, nuhun Teh Pusparima Karawang. Aya Teh Rina, hatur nuhun mang penjelasannya tentang korod. Abdi dipasian penjelasan nuhun pisan mang. Semangat mangun. Sami-sami Teh Rina. Ah, eta ge duka laras dukante nya. Aya Teh Is Yuliani, manco mang saeun hatur nuhun Teh Lilis Yuliani. Aya sadeui kin urang parius deui. Aya Neng Alika, hatur nuhun Neng Alika, Teh Alika nya. Aya Kang Dede Rancamanyar nyaksen deui pidangan dongeng namang Anggang Yoga Buringas ningali lato-lato budasanya. Ha, salam baktos Kang Koseder Rahayu. Atuh nuhun Kang Dede, muhun aduh. Aya bahasa lato-lato segala gaul ya Kang Dede. Nuhun Kang Dede, hatur nuhun. Sakitu heulanya palawargi, mangga kana sanes bilih bade ngintun-ngintun salam, tulis we di kolom komentar gratis supados komentarna tiasa nyarengan dina tungtung mangga ngadongeng. Hatur nuhun ka sadayana pangrojongna, pamuga urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kasarametan berkah rahayu. Oge hapunten bilih aya komentar anu teu acan katerbitkeun, insyaallah dina dogeng salajengna kumang anggang dibewarakeun hiji-hiji upami waktosna teu cekap mang anggang ngabewarakeunana dina konten mang anggang anu sanes sesuai urutan tanggal komentarna. Ya mitra, kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.